Usepun wiwitan Usepun keraton Keraton kangku dianggu jajar jenetan boton wenten mali Kejapiti salapati pagelaran keatur kali gadir si Tutulor lagi sabi juina dibisik prapulah kuanan tunggal kali parang dendam Sedaya sumujud ajri dan mengalih pamoresan nalenda Pengawakan jangkung gede pewasi bersama semulir pangbarungan Upamangan dika setan sengor Watak wantus raja sekumat raguna kagungan aji panca somalah warung-warung Tapi kasohorna irah wanak dasamukan raja biadab Raja Tega, Raja Mung Mange orang penanyatana Medalna praburah wana dasamuka Tidak gendingane pun Bentro Alade Gusti dan Maha Suci Seni Borok Mekar Jaya Muda Asli Seni Sing Papua Ranetan Pimpinane Bapak Haji Akti Pelindungi Bos Muda Dewi Bos Pintaro Kembang Gede Ngarani Jantung Busana maneka warna Busana maneka warna Maneka warna Serba kapus bitangu dia nangi yang pajrain sarwa rukma Ia sarwa Ringking manik narawata lawa Seng nalindra praburah wana dasamu Kacarios Saparantos nalolo mampah meperlampih ngabahas segala kairupan Ayana nuju gandrung kadewi sinta anusanya tanah kakasih atanapi isin nabat terang Unir hangan di kapamadrin lisan pangadikadipu Hei
Bingah, bingah Umar Watah suta bingah kagiri-giri. Rehnaina ye kaula, naon nu jadi kahayang kaula sakedeung di bakal kalaksanakeun. Nyanyatana ngawin Dewi Sinta nu geulis kawanti-wanti endah kabina-bina nu kaimpen siang kalawar bagi dina sosoca. Tapi selain ti eta oyena oge ye kaula keur ngarandapan hiji ka susah hiji ka bingung nu teas sudana. Walah paduka. Asah dirinya. Sok api-api teu apal eta ari paduka. Bong-bong ieu dewek meunang ngagurah suarana teh euy. Jadi weh pangling beureun. Asaha. Kala pendana paduka patih anjeun anu satia. Aska kadi andika batra kaula keur nyorang. Mangga paduka tepi nu damel yeuh. Walah dulur matur ngiring kalah kumagana. Alhamdulillah deuleuh. Urang tebih ti pabuaran wetan dugi ka desa Gresik. Pamunutna pangangkena ti Mama Hajat anu sae. Alhamdulillah euy Mama Kasad, Mimi Umin hatur nuhun nu saageung-ageungna. Nayaga? Nayaga? Nah ari pasti santongkeun mik cicing bae. Alah ngomong-ngomong ngemeng-ngemeng kapan dewek teh meunang ngagurah ieu suara teh euy. Ngagurah kunaonna? Ngagurah teh caritana mah kieu. Batur urang teh nya men tadi anter ka dewek digurah cenah suarana teh mah bisa asup di akademit. Nah, bener weh manehna digurah eta ku alat medis geuning dirojokeun kana tikoro. Ngan giliran dewek digurah teh geuning make stik sumpit. Kacida-cida teuing, kabina-bina teuing. Tapi dewek teu panasaran. Ayeuna jiga nama eta dunungan dewek oge panglingeun cing jajal dewek hayang ngahaleuang euy. Laguna teh eta urang aslina mana? Balagedog euy, pabedilan ya. Bang Charlie teh Bang Udin euy. Hah? Heeh. Charlie eta sedot sedotan. Panhoten. Lain pan balik ke manggung kene. Alah sok ah. Neangan ka bogoh deui urang euy. Laguna. Ari dewek nanahaan Mang Udin ya.
Ari tadi teh nyanyi teh kapan laguna saha? Bang Charlie geuning anjukna kana Abah Haji Roma. Alah geus teu balek heuh. Bong-bong teuing deuk lain penyanyi euy. Ari teu digurahna mah teu gagal ngan salah we nyanyina hampura Abah Haji Roma. Hampura Abang Charlie Alah geus sakitu teu sim abdi bisi lilaun ieu paduka Gusti. Sampurasun paduka. Ti kaula ka kalapendan. Kajabi ti sembah pangabaktos kasanggakeun teh. Na kedah kumaha cenah ieu urang teh ayeuna geuling kalah ka tutumpuran, kalah ka ancur-ancuran. Ti awit tuang rai Dewi Sarpakinaka dugi ka sepuh Patih Prahasta, oge Kumbakarna kabeh gugur ti medan tempur perlayak di medan perang. Atuh kusya ayeuna kumaha? Sarebu hapunten sateu acana. Langkung saya nama gerak pasrah kunwe eta Dewi Sinta kasirama. Paehang si aku kaula. Kekaula rah wala dasa muka mual mun remaja rah pikir merjuangkan kahayang kekaula. Wala. Uninga we ka urang Gresik sadayana. Ieu paduka Prabu lamun geus ambek lamun geus sewot gonjleung sa Gresik mah nepi ka naon? Nepi ka kojengkang. Bagi jeung eta geuning. Bari jeung gendang ge sampai diring kesan. Alah atuh hapunten paduka upami kekeuh peuteukeuh kana eta kahoyong mangga urang pedar di sanes waktu. Alhamdulillah geus uing mah geus. Geus kapan kapan? Di kalungan ku celurit. Alah, Nay. Hey. Ari maneh teh saha ieu teh tempat teh lenjang maneh jang artis nyao euy? Dih. Hey. Idih. Idih kunaon kunaon maneh? Heh. Hey. Saya ini artis tuh. Artis? Artis. Artis binatang tamu? Si goblok. Eta geus ngagoblok-goblok doraka. Bintang tamu. Lain binatang tamu. Oh, bintang tamu? Bintang tamu. Penyanyi badut? Penyanyi badut. Ayo gitu? Penyanyi dangdut. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ala uing salah baik ngomong. Sok yo gelis na dibilang bohai. Oh, bener ay gelis nama ay. Alhamdulillah, bohai. Alhamdulillah. Bohai, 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 bohai. Boro-boro hayang uing kemana ay. Ya Allah, Allah. Gusti. Artis di mana ay, Neng? Aduh, aduh, aduh. Kunaon, kunaon, kunaon. Ya Allah, Gusti. Kunaon, kunaon. Aduh. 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 Aduh, aduh, aduh. Aduh, ya Allah. Ya Allah. Rusaklah.
rusaklah masa depan aku. Ternodanya. Ternoda. Tapi hayang deui sih. La ilaha illallah eta kitu mah. Hei, Nun. No, hei, Nun. Ari maneh teh artis ti mana euy? Eh, saya ini artis dari daerah. Ya maksud saya itu daerah mana gitu euy? Daerah ke wanita euy. Cocok pisan. Aduh. Eh, Mikem. Bener. Ala uing oge jeung mama uing bijina tina eta euy. Naon? Cenah jeung mana ti daerah kewanitaan? Bukan daerah kewanitaan yang ini. Ah kitu nu mana atuh euy? Daerah kewanitaan ibu kota Jakarta. Aduh. Ari artis mah ngomongna oge mani aya jengkokannya. Kamu anak saha? Anak saha. Pasti kamu sekolahnya pinter ya? Ya benar. Pasti kamu sekolahnya pinter. Namanya siapa? Namanya Wahid. Wahim. Wahid teh nomor hiji gitu euy. Nomor siji. Oh gitu. Lain si Peri lain. Heeh. Ai Peri mah perong gitu. Alah Neng. Nun. Tadi saya manggil Neng saja euy. Yes. Kita pengen kenalan dulu Neng. Kenalan. Oh ya bener geus diganti. Wis. Hebat euy. Perkenalkan nama julukan saya adalah. Aduh, ada julukannya. Hebat euy. Wastem. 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 Di Gersik oge aya nu namina Wastem Neng euy. Iya, tukang apa? Tukang sorabi. Lain tukang sorabi. Hay gitu. Tukang prasmanan. Eta mah si Ayu atau Neng Ayu nu mah digeulis pisan euy. Iya, bukan sembarang Wastem. Hay gitu. Ana singkatane. Oh ayah singkatan anak. Iya. Singkatan tina naon euy Neng. Wastem. Gak selawas tadi hantem. Cocok bisa. Aduh. Alah jika ayah ini kisilina tadi hantem. Ya Allah. Alah Neng. Nun. Eta teh nami julukannya Neng. Nami julukan. Hari nami aslina saha Neng. Perkenalkan nama asli saya adalah. Aduh. Adalah deui bae. Adian Alik. Hei. Ari maneh ulah sok aku. Asli Dian Anik. Orang Gresik oge arapaleun ka Dian Anik teh teu kieu ieu teu. Asli anu boga lagu ieu dagang pindang. Heeh, bener. Heeh. Uing mah teu percaya sok tanyakeun ka urang dia bener teu ieu Dian Anik. Dih. Tuh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Enggak bohong maneh. Teu salah deui maksud nama. Heeh, bener. Teu salah euy. Kalau kamu tidak percaya saya akan bertakun kepada penonton. Bertakun teu ngartian bertakun, bertanya. Oh iya. Penonton. Kurang semangat, kurang meriah. Kurang kompak Neng. Sakali deui. Penonton. Saya cantik enggak? Jelek. Supaya membuktikan. Mari mana main peluk-peluk baik. Mas, ayo kita atraksi di tengah-tengah sawah. Gumpak jeung leutak meureunnya. Takut ada bininya. Jangan jadi apa? Tulus. Jangan jadi apa nak? Jadi leuneuh gitu. Jangan jadi pelakor maksudnya mah. Jadi pelakor ulah jadi pelakor penggoda laki orang gitunya. Bener. Ayo bener. Nang. Nun. Ulang kuburan beneng ah. Hiburan ya maksud nama ayo kita kuburan. Laguna anu ngareuneuhan Neng. Ngareuneuhan. Neng. No. Kekade ulah di amplopan Neng. Naon sih. Ari di amplopan nu ing teh sok curiga gitu Neng. Sok curiga naon? Ari di amplopan. Percaya Bapak Hajat mah berat-berat. Royalnya Neng ya. Royal. Loba ngodok, loba rizkina tenang. Ayah Bapak, Abah RT iyalah. Keluarga besar ieu teh geus kasabaran kali di dieu teh main teneng nya. Di keluarga si Abah gitu. Ibu Hajat punya lagu apa sayangku cintaku darling? Aduh, ngarayu mana euy. Usaha. Bener. Bu, lagunya apa Bu? Mimi Haji lagunya apa Mimi? Mimi Haji. Mangga laguna naon? Laguna naon? Nya sok. Sok ke panggung. Kebayang. Kebayang karo sapi. karo sapi. Bener aya request tadi kebayang cenah. Oh iya. Can kacumpunan hampura nya. Iya, Bang. Laguna itu
dari Mama Ija. Mama Ija. Mama Raisa. Anu mana Mama Raisa ayah, Mama Raisa ayah? Ayah, anu mana? Pasti Mama Raisa awewe. Nya. Ayah ma. Ayah, maga. Ayah ma. Mama Raisa anu paling cantik. Ah bos, Bintaro, bos Bintaro, mangga. Pamungkas. Ayo, Bapak aja dibawasnya tong hilap kalungannya buat biduan. Ayo pak, ayo gagian naik. Ning duur ba, ning duur. Wastem ning duur, atraksi mana jembalita ning wangan. di sawah. Atraksi karo tukang suling maksudnya mah. Iya, di sini sepeke. Iya, di sini. Ma, ayo ma. Mama Raisa. Mama Raisa, Mama Raisa. Oh boleh, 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 boleh. Mama Raisa.
ayaku anggar si eta memakai jeung bunga belaku. Nah, nah. Hei. Gantian. Oh, bangga neng, bangga ya. Neng. Oh, dadah. Oh, bagus begitu, we pakai jeung dada. Alah. Olah paduka, satu acana urang ngayakeun ieu peperangan. Aya hiji papan cen anu kedah dilaksanakeun ku urang duaan. Papan cen mah kagala pendana. Nyatana urang kedah miceun sagala karama nu aya di bumina mamah haja sakula wargi. Pamugi upamina kersa mangga urang lajengkeun eta ngalaksanakeun hiji papan cen. Lamun kitu hade. Aina kene urang lu bapa urang teh sagala karama. Alah, langkung saya hayu urang lu bapa. Syukurasun mamakasat demi bumi di sakula wargi. Ia taulah mendengar segala karaman alam wujud pantal besi kamu. Sakula wargi nyatana mama kasat mimpi umin sakula wargi singgahi barokah di musik kayangan tinggilap lagi kurang kali cek diman hartiman seperti wasan kiusnya itu kurang kali anu soleh anu biasa maktos kaya kuraman aku dirobat alami paduka mangga urang ketara kurang ketara si ketar kalawan ketar kagawani angin ketar kagawani bayi tiga tersebut reaktif kesalaman kurang sadaya tapi dah kaget kalau tidak mampu kasih satu lawan tiga dua pengdus lampahe pun ieu perdendang lir beda kacarios ditutugan Gunung Suela ngajajar kemah-kemah anu sanyetana pasanggrahan atawi pakemahanna batara masa para kanca margi wingina parantos gempungan anu disuarakeun teh ngeunaan dinten ieu bakal aya serangan di nagara Alengka Dirja nu dipimpin kurah wana dasamuka katut malah tamtaman gitu kaayaanan segala pendala siap menyertakan cara lain peperangan dugi kana pasanggrahanna sirama campurasun rapes sas ari si goblok sok api-api teu apal kapan bieu urang sasalaman di kojengkang ayeuna api-api teu paham sia goblok kabina-bina teh sia teh beh sadika di mana duluan sia sirah wala da samuka rek dicangkalak rek dipepes kana daluna ku kaula. Ih, itu balik goblok. Aya oge dewek niang sirama jeung si Laksmana. Rek dipencet ku dewek euy pikeun mas kawin dunungan dewek ngawin Dewi Sinta. Kurang aja. Tupati Cuaraga.
sirah walada samuka rek dipudaran ku kaula. Ih kehulaanan ari siawani kitu kadewek ora wani dening apa kula ning aku lada. Ayo ora tawon nunggaran. Tega lara. Tega. Tega pati. Tega maju namun kitu sia. Kerwidi nun kendi idinan, kau lapikan mic prek bahuna sirah walad das samuka. Kehelaanan Hanoman, sirah walad das samuka ken, kau kaulah nuku nungaloh pukenan. Bener Hanoman, ken ku kakang Rama nuku nungaloh pukenan. Bangga tapi dah apa? Rahwana as Rama bangsat, ya ke kaulah. Bual mundur menyerah pikir perjuangkan kakak yang kau las. Mangga lamun bisa. Tapi satu acara kau lah do bakal ngalupukan Andika. As macua bangsa. Bungan anjir kusmawan kulik pun mojo Dewi Sinti. Anjir kusebut langit segala akar pun di mana mana. Wayana ayana kau lah do bakal ngalupukan. Pantas diberi hampura. Hanoman, sakabeh umat manusia pasti ngabogaan salah jeng dosa. Jadi uwus salahna umpam orang ngahampura eta sirah wana dasamuka. Kacarios, irah wana dasamuka teh ngabogaan aji pancasona jeng rawa rontek. Atuh jang kelek irah wana dasamuka hudang dari jang-jang sampai harami-hari. Rama bangsa, ya ke kau lah hirup kena macoa seling bangsa. Oh, paduka, cuk dewe kau kenal, sirah walana sabuka gus tempatus dihampura. Wayah nak enak kau lah nuhun kena widina, nuhun kena doan. Pikan modaran sirah walana sabuka. Mangga Hanoman sing hati-hati. Mangga Hanoman sing hati-hati. Boy, Rahwana. As Hanoman, bacua sih kurang ajar. Wah, lu baca tuh Raina Wayana kau lalu bakal membuaskan Andika dahulu. Oh.
Dina stiker sayang widip mapak bayawis ora kena ampun ampun kembang pinet merus sari tutup lawang sigota udar awan billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.